Lamun anjen ngadangu cumeritna hate miharep anjen balik deui. Dugi kabodasna rambut moal lentur duriat abdi atas dicobi. Mepohokin wasta anjen di hati abdi. Salerusna abdi tebohong duriat ka anjen. Sekuku jadi hati mending anjen teterang. Anjen nusoku abdi dipika harapkan. Malihna telah ayena anjen jalir janggir. Anjen ngomong sahidup sama di tengah bukti. Anjen mutuskan duriat abdi demi awewe. Oh.